Tuh. Kan melukus. Gedenya. Berapa? Pakai koneng tuh. Konengnya ke sana. Besina sabaraha hiji eta apa? Hah? Besina sabaraha hiji sa eta teh? Ya nu si 12 teh campur teh, eta teh menang ieu, menang milih. Saka bae turun tilu. Yang pangletika. Di pangletika besina sabaraha hiji eta? Heeh. Besina sabaraha hiji sa eta? Anu 12 teh nu letika teh aya 40. Anu gedena teh, anu gedena mah dah anu si 10. Kaya 15 siki, 10 siki. Anu kieu besina sabaraha hiji ieu sabok? Lamun sagede kieu rata 14. 140. 140. Hargana sabaraha hargana? Ya udah hese. Kaya lamun kitu bae gede leutik. Eh hargana sabaraha eta? Hargana 22. Sarua. Hargana teh. Pokona mah. Sadus. 22 we aya nu gede nu leutik cenah cek abage turun kitu. Gus. Tama ancur ning nu luhurna eta. Luhurna ning ancur atau apa? Hah? Luhurna ning pitu. Luhurna iya tak iya mah yang iya. Halo. Kalau lebih happy kan kan luhur. Luhur aja tanda apa? Mantap. Ya biar gitu kan apa? Kalau orang apa pindah ke tempat ini kan luar aja. Ayo kita pindah lagi kok. Mantap mantap bisnis pindah nih. Kira-kira di Bandung tuh mahal bah, separah 2 bulan. Di Bandung teh. Ini Pak, teh cukup orang kena. Ayo di Bandung mah 2 bulan teh. Beli lagi lu 2 hingga 5. Kan dari super. Itu super kayak ini. Bisa mindang lah.